تعالى ونفعنا بعلومه آمين يا الله يا رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وعندنا أسماؤه العظيمة كذا صفات ذاته قديمة وقراء اسمه توقيفية كذا صفات فافت سمعية وكل ناس أوهم تشبيه أول أو فوت ورم تنزيه ونزيه القرآن أي كلام عن الحدث ودار تقوم. Bismillahirrahmanirrahim. Wa indana sarang mungguh kami saha indana ti dieu teh indana ti dieu teh ma'asyira ahlil haqqi nyaeta ahlul haq ahlus sunnah wal jamaah. Asma'uhu ari pirang-pirang asma Allah nami Allah. Al-azimatu anu agung. Kada eta tetap seperti itu asma'uhul azimah. Sifatu dzatihi ari pirang-pirang sifat datna Allah. Qadimatun eta anu heubeul. Baca sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Wa indana sareng kami asma'uhu ari pirang-pirang asma Allah asma'ul azimah sifatu dzatihi ari pirang-pirang sifat datna Allah Wa indana asma'uhul azimah. Nah, kieu logat satrabasna heula. Menurut kami ahlul haq, ahlus sunnah wal jamaah, Allah teh ngagaduhan pirang-pirang nami atanapi jenengan anu agung. Nya kitu deui Allah ngagaduhan pirang-pirang sifatud dzat, sifat mani ya, sifatud dzat teh anu qadim. Maka wajib ditekadkeun ku sakabeh mukallaf nu baleg tur boga akal bahwa Allah ngagaduhan asmaul a'dzam anu mana kedudukanana statusna asmaul a'dzam teh qadim jeung sifat anu qadim. Matak asma'uhul adimatu kada sifatu dzatihi qadimah. Eta menurut pandangan ahlus sunnah wal jamaah. Indana ma'asyiro ahlil haqi. Berbeda pendapat jeung golongan Mu'tazilah. Khilafan lil Mu'tazilati fi qaulihim bi anna asma'ahu ta'ala hadisatun wa annaha min wad'il khalqi. Cek golongan Mu'tazilah mah, cek pendapat Mu'tazilah mah nekadkeun bahwa asma Allah teh eta anyar. Jadi asma Allah teh naon? Anyar. Nah make anyar wa annaha min wad'il khalqi sabab eta asma Allah teh jijieunnan makhluk. Pendapat saha eta? Mu'tazilah.
Sementara ari nami ngan saukur alpad lapad unggul cek Mu'tazilah. Lamun ngaran ngan saukur alpad lapad sementara lapad teh eta teh statusna anyar, maka patakunul asma'u hadisatan, maka bukti nama pikeun Allah oge eta teh anu naon anyar. Pakai patu sopul asma bil kidam rek kumaha kasipatan asma ku sifat kidam, maka wa ujiba bi annaha qadimatun la bi tibari datiha bal bi tibari tasniyati biha. Taya jawabanana. Jadi asma Allah qadim lain rek ngareken kudatna lapad, tapi ngareken kunu di ngaranan ku eta lapad. Ngari lapad mah alif lam ro ha mim nun ar-rahman, ya, ar-rahim, la bi tibari datiha, lain rek ngareken datihna lapad lain. Maka jawaban ieu jawaban ti golongan ahlul haq, jawaban ti golongan ahlus sunnah wal jamaah ka golongan Mu'tazilah nu beranggapan bahwa asma'uhu teh henteu qadim alias asma'uhu teh hadisah. Padahal sifat asma Allah oge eta naon qadim. Kieu asma'uhul adimatu kada sifatuhu kada sifatu datihi qadimah, jelas. Mawi qauluhu asma al asma'u jam'u ismin jamana tina lapad ismun. Isim di dieu teh lain isim cek ilmu nahwu, lain bil ismi ma qabalal fi'la wal harfa wala ma qabalal kunyah wala laqab lain. Tapi isim di dieu teh maksudna wal muradu bihi madala ala dzati bi mujarrodiha. Ya, aing ngaran asma teh naon? Perkara nu nuduhkeun kana dat kalawan wungkul datna seperti nami Allah atawa ku ngarekeun sifat Allah seperti asma al-alim al-qadir. Maka menurut Syekh Malawi nampiti Syekh Muhammad bin Abdullah Al-Arabi, sa'nyana tina sebagian kalam Allah, lengi, sa'nyana tina sebagian kalam Allah teh ari aya asma anu qadim nu ditetepkeun ku sifat kidamna Allah Subhanahu wa ta'ala. Mata ke kaharupna ayanya ke wahtiro annasma'ahu tauqifiyah teh dijelaskeun. Tak gitu. Ulangi, cek golongan ahlus sunnah wal jamaah, cek golongan ahlul haq bahwa asma Allah anu agung atawa asma Allah jeung sifat-sifat Allah teh qadim. Ngan cek golongan Mu'tazilah manaon? Hadis anyar. Sabab boga anggapan eta mah sifat Allah jeung nama-nama Allah mah jijieun jelema we. Disebut Ar-Rahman teh meunang jelema lain ti Allah. Disebut Allah kasifatan ku sifat kudrat irodat ilmu hayat teh eta mah aya istilah kudrat irodat teh ti manusia we lain ti Allah. Jadi ngangaranan kudrat teh ti saha? Ti manusia ceuk Mu'tazilah. Padahal ke kapayuna aya wan waqtiru annas ma'ahu tauqifiyah kan ke kapayuna aya. Maka orang Mu'tazilah beranggapan hawadis hadisatun anyar. Al-adimah, qauluhu al-adimah mana ajen? Beda aya redaksi al-adimah. Ari al-adimah teh ail jalilatu al muqaddasatu ail mutahharatu
an ayyusamma bihal ghairu. Ari maksud al-adimah teh nyaeta disucikeun tina perkara nu teu layak aya di Allah sareng tina ngaran nu dipake ku makhluk. Al-jalilatu nu maha agung, al-muqaddasatu nu dibersihkeun. Ail mutahharatu tegas nu dibersihkeun an ayu sama tina yen nu dingaranan biha ku antimah. Saha al-ghairu nu sejenna. Eta nu dimaksud al-antimah. Di al-antimah teh disucikeun dat nu maha agung nu dibersihkeun ail mutahharatu tina perkara nu teu layak mata kapayuna kieu nya tingali qauluhu al-adimatu al-jalilatu al-muqaddasatu al-mutahharatu an ayyusama biha al-ghairu ao an antupassaro bima layaliku atawa tina nu ditafsiran ku perkara nu teu pantes teu layak ka Allah kitu. Al-adimah teh ngahartian ngamaknaan nu teu layak teu pantes nu mustahil ka saha ka Allah. Hiji manu tadi maksud al-adimah teh nyaeta nu dibersihkeun tina dingaranan ku salianti Allah. Nu dingaranan ku eta adimah saal ghairu. Jadi mere ngaran akur jeung ngaran ka jelema lah. Mata kunaon mere ngaran ka jelema mah lamun aina make asma Allah wajib mimitina make abdu. Misalna Ar-Rahman teu bisa manggilna atau teu bisa mere ngaran Rahman, teu bisa. An ayu sambihal ghairu teu bisa, tapi kuduna make abdu, Abdur Rahman. Atung kemah bakal nganggap ngarekan akur we. Jeung Ar-Rahim, Abdur Rahim. Al-Malik, Abdul Malik. As-Sabur, Abdus Sabur. Gopur, Abdul Gopur. Teu bisa merek ngaranan sangarana Rahman, Ar-Rahman teu bisa. Wayahna. 2, 3 au antud karo an ghairi wajhi ta'dimi. Tuh. Kami eta oge. Atawa tina yang dicaritakeun bari teu aya atau kasalian tidak Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka al-adimah tadi dibahasakeun disucikeun tina perkara nu teu layak aya di Allah sareng tina ngaran nu dipake ku makhluk. Matak moal aya ngaran Rahman teu meunang. Tah kan disebutkeun ai sifat kada sifat tudatihi nya leres. Ya, kada sifat tudatihi. Naon maksud kada sifat tudatihi teh? Ari sifat dateh eta sifat ma'ani teh kudrat, irodat, ilmu, hayat, sama, basor, kalam, bahkan anu nyarioskeun mah lain 7 sifat mani teh tapi 8 jeung naon? Jeung idrok, benar tin. Jeung idrok. Maka kulantaran kitu sadaya asma-asma Allah jeung sifat-sifat tidak Allah teh eta anu qadim pakulun tina qauluhu kada sifatu datihi qadimah pakulun min asma'ihi dihanapna aya tina qauluhu kada sifatu datihi qadimah min asma'ihi wa sifatu datihi qadimun palaisat maka lain naon asma'uhu min wad'i khalqihi lahu maka lain naon asma'uhu pirang-pirang nami Allah teh min wad'i khalqihi tina jijieunnan makhlukna Allah ka Allah lain walaisat jeung lain naon sifatu sifatna Allah hadisatun eta anu anyar. Jadi teu layak. Jelas ku al-adimah. Wa tiro annas ma'ahu ta
Wahtiro annas mahu tauqifiyah kada sifatu fafad disam'iyah. Wahtiro jenggeus dipilih naon asma'uhu kitu artikeun. Naon annas ma'ahu madarat nadom annas mahu sanyana pirang-pirang nami Allah tauqifiyatun eta nu bangsa ngadago. Kada eta tetep seperti asma'uhu as-sifatu ari pirang-pirang sifat. Fahfad maka kudu ngaraksa anjeun as-sam'iyah kana dalil anu nu di kuping. Ka mana aja? Kana dalil anu di kuping. Alhamdulillah. Sok awas. Bismillahirrahmanirrahim. Wahtiro sareng dipilih Ya. Dia jangan dia. Tapi udah mah. Nuhun. Logat satarabasna heula. Arti satarabasna heula tina bait ka 30 sabari. 38. Waqtiro annas ma'ahu tauqifiyah kada sifatu fafadi sam'iyah. Menurut jumhur ulama bahwa asma Allah teh jeung sifat-sifatna eta teh bangsa tauqifiyah. Naon ai tauqifiyah teh atau tauqifiyah teh? Ngadago kana lungsur wahyu ti Allah, tegasna ngadago kana Al-Qur'an, al-hadis jeung ijma. Beun. Wahtiro tingali dina sarahna. Ai wahtaro jumhuru ahlus sunnah wal jamaah anna asma'ahu ta'ala tauqifiyatun wa kada sifatuhu. Bahwasanya na pirang-pirang asma Allah teh jeung nya kitu di sifat-sifatna Allah teh eta anu bangsa tauqifiyah. Naon ari tauqifiyah? Ari tauqifiyah teh netepkeun asma jeung sifat Allah bari ngadago kana panguruk sara. Ulangi. Netepkeun asma Allah jeung sifat-sifat Allah bari ngadago kana panguruk sara. Naon maksudna ngadago kana panguruk sara? Nya eta ngadago kana lungsurna wahyu ti Allah, Al-Qur'an, hadis, ijma, sehingga menang teu meunangna ngucapkeun asma Allah. Mana asma Allah? Ar-Rahman contoh nya, Asmaul Husna. Menang ngucapkeun ka Allah Ar-Rahman, menang ngucapkeun ka Allah Ar-Rahim, menang ngucapkeun ka Allah Al-Malik, atawa menang ngucapkeun sifat-sifat Allah. Allah kasifatan ku sifat kudrat, irodat, ilmu, hayat, sama, basor, kalam. Tah bisa ngucapkeun Allah kasifatan ku sifat kudrat teh ngadago tauqifiyah teh ya kana keterangan sara aya teu dalilna gitu. Aya teu keteranganana mata kunaon dina sifat-sifat nu wajib di Allah tikawit wujud nepikeun ka akhir aya naon dalil nakli, aya dalil akli. Dalil nakli hadis jeung Quran, dalil aklina tina ijma. Ku para ulama disepakati tuh nawiskeun. Jadi ngucapkeun netepkeun urang Ar-Rahman ka Allah, ngucapkeun netepkeun urang kudrat di Allah teh tauqifiyah, ngadago kana panguruk sara, ngadago kana lungsurna wahyu ti Allah, teu asal-asalan.
teu asal-asalan. Cek Ahlussunnah wal Jamaah, cek Ahlussunnah wal Jamaah siga kitu. Matak waqtiro annas motokipiyah. Beda cek golongan Mu'tazilah. Ya golongan Mu'tazilah mah tina kifatul awam oge geus loba bermasalah wae nya. Sagala rupa ge cek Mu'tazilah mah ngorong ge iman eta kunaon korong teu disusut, da ku Allah teu dipangnyusutkeun. Mu'tazilah nepi ka kitu tah. Cileuhan oge teu disusut kunaon teu disusut, da ku Allah can dipiwarang nyusut. Sagala teh aduh. Cek Mu'tazilah kumaha? Menang gagabahna orang-orang Mu'tazilah ya. Mata kudu urang kuat tauhid, kudu kuat akidah teh loba paham-paham nu bisi mawa ka urang ngarahkeun ka urang akhirna urang nya kaluar tina golongan sawadul aqdam Ahlussunnah wal Jamaah. Cek Mu'tazilah menang netepkeun asma jeung sifat-sifat Allah sanajan teu ngadago kana wahyu ti Allah. Alias sanajan mere cipta salah. Kan gagabah eta. Di urang mah henteu. Urang mah justru ngadago tauqifiyah teh. Ngadago sabab bisi salah. Dicek Ahlussunnah mah ngadago kana tauqifiyah. Eusina tina tauqifiyah teh ngadago kana panguruk, sarah, ngadago kana ketetapan lungsorna wahyu ti saha? Ti Allah. Cek Mu'tazilah mah menang netepkeun sanajan teu ngadago kana tauqifiyah, sanajan nimbulkeun cipta salah. Cek kasarna mah pantes karep we ngaasmaan ngucapkeun asma ka Allah teh. Ma pantes karep we nyipatan Allah teh. Jadi sifat kudrat nami Ar-Rahman, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin. Tamat nepi ka As-Sabur. Nepi kana As-Sabur teh lain ngangaranan ladang manusia eta Allah teh. Tapi justru tauqifiyah ngadago kana ketetapan Al-Qur'an, kana ketetapan daun Allah. Oh dina Al-Qur'an aya Ar-Rahman, Ar-Rahim anu ngaindikasikeun ieu nami Allah kitu. Jadi bahasa-bahasa kan ari cek Mu'tazilah mah ngaran Allah, sifat Allah eta mah sifat jijieunnan manusia, ngangaranan ti manusia padahal lain, da geus jelas qadim ti Allah. Itu ngan urang bisa nyebutkeun teh nalika geus turun ayat Quran. Hartosnya turun ayat Quran oh nya Ar-Rahman. Arti ieu ku urang. Ari Mu'tazilah mah henteu. Wah eta menang maneh we. Jadi bisa wae asma Allah jeung sifat-sifat Allah cek orang-orang Mu'tazilah beda deui bertambah atawa beda jeung urang. Jelas pisan. Beun. Nah, dina masalah netepkeun asma jeung sifat-sifat Allah sugema dina masalah netepkeun asma jeung sifat-sifat Allah para ulama ikhtilaf. Hiji Syekh Abu Bakar Al-Baqilani, saur Syekh Abu Bakar Al-Baqilani menang netepkeun asma jeung sifat Allah bari teu ngadago kana wahyu teu tauqifiyah. Dua cek Imam Haromain. Cek Imam Haromain mah tawakuf. Imam Haromain mah teu bisa ngambil keputusan. Abdi mah ngiringan we ngadago kana wahyuna Allah Subhanahu wa taala. Teu waqtiro anas maut tauqifiyah. Tilu saur Imam Ghazali. Ulangi, cek Syekh Abu Bakar Al-Baqilani menang. Jadi Syekh Abu Bakar Al-Baqilani mah nuturkeun ka pendapat saha? Mu'tazilah, benar. Tingeunah mun ngajawab teh berarti ngartian teh. Dua, cek Imam Haromain akur jeung pendapat saha? Ahlussunnah wal Jamaah. Dina pada tauqifiyah atawa tawakuf, ngadago kana dawuhan Allah. Imam Al-Ghazali anjeunna ngarinci lamun kana sifatna Allah menang gitu. Ngan lamun kana ngaran Allah ulangi
Oh ya, lamun kana ngaran Allah teu meunang. Mun kana ngaran Allah teu meunang. Maka pibahasaeuna kieu. Imam Ghazali ngarinci pikeun netepkeun asma Allah jeung sifat-sifat Allah. Imam Ghazali hiji menang lamun ngamutlakeun sifat kasampurnaan ka Allah. Naon pangna meunang? Sabab ari ngaran sifatnya eta madalla ala maknan zaidin alai ala dzati. Perkara anu nuduhkeun kana makna nu tambah kana dat. Saur Imam Ghazali kadua ieu eta mah kana sifatnya. Ayeuna teu meunang ngamutlakeun kana asma Allah. Naon ari asma Allah jeung naon alasanana? Asma Allah mah madalla ala nafsi dzati, perkara nunuduhkeun kana datiyahna dato, perkara nunuduhkeun kana datiyahna dat asma Allah. Ar-Rahman dat anu maha, Ar-Rahim dat anu maha asih, Al-Malik, As-Sabur, Al-Ghafur, naon deui? Al-Jalal, aya deui Al-Qahar, Al-Jabbar. Eta nuduhkeun kana datiyahna dat. Tah, sabaraha pendapat? Tilunya. Nya. Tilu. Aya deui wa ba'duhum ceuk ba'duhum teu meunang netepkeun Allah, netepkeun asma Allah ku jalan kias. Atuh bisa netepkeun asma Allah lamun aya izin syara. Aya naon cenah? Izin syara. Mana izin syara teh? Dauhan Allah. Siga kieu sanajan aya cipta salah ya, tapi lamun geus ditetepkeun ku Allah. Contoh, alladzi la yu'ajjilu bil uqubati ala man asahu. Allah teh dat nu teu gancang nyiksa ka jalma nu maksiat ka anjeunna. Sok urang nyieun dosa langsung harita keneh ku Allah dibalas. Teu ditungguan heula. Sugan jalma teh menang kasadaran tuluyna tobat tuluyna eling. Lamun harita jalma dikontanan tina migawe dosa geus kumaha. Harita teu salat, harita dibuntungkeun umpamana contohna. Harita teu salat dipotong rezekina ku pangeran. Harita teu salat naon we? Ku Allah teh ditangguhkeun heula. Bisi eta jalma rek tobat ka kuring, bisi eta jalma rek minta hampura ka kuring. Ya siga kitu tah. Mana as-sabur kan dina sifat adina asma Allah kan aya as-sabur terakhir nya. Eta as-sabur teh naon? Alladzi la yu'ajjilu bil uqubati alaman aso. Allah teh dat nu teu gancang nyiksa ka jalma anu maksiat ka anjeunna. Makna as-sabur tah, makna as-sabur netepkeun ka Allah sapertos kitu. Ada geus aya sarana, izin sarana meunang. Upami di makhluk mah husulu masyaqatillahu ta'ala, hasil masakat ka Allah. Padahal upami di makhluk mah habsun nafsi alal masyaki, nahan diri tina kapayahan. Peun aya deui asma Allah teh asyukur nya, asyakur aya. Naon asyakur teh? Ya syakur teh katsirus syukri liman ahsana ilai, nu seueur maparin kasayang ka jalma nu damel sae ka anjeunna. Atawa Allah eta dat nu ngabales ka jalma nu taat. Bisi urang salah ngamaknaan lain ku naon? Langi. Tuh, tadi makna as-sabur. Kan bingung urang rek ngamaknaan as-sabur sieun salahnya. Aya. Ayeuna mana syakur. Naon syakur teh? Allah dat anu ngabales ka jalma anu taat. Mun di Allah, mun di manusia beda deui. Usulu ihsani ilahi
dugina sadaya kahadean ka Allah, padahal upami ka Allah mah maknana gitu. Ya, katsirus syukri liman asana ilai. Beun eta. Jadi kabayangnya entak waqtiro annasmahu tauqifiyah kada sifatu fahfad kudu ngaraksa anjeun as-sam'iyah kana dalil nu di kuping. Tuh. Mana nya eta pangwurukan dauhan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kullu nasin auhamma tasbiha awilhu au fawid warum tanziha. Wa kullu nasin jeung ari setiap nas Allah, jeung ari setiap nas naon neng teh yang jajan auhamma anu mere cipta salah itu kulunas Al-Quran ya. Atas biha kananya rupakeun atawa kana nyalirukeun. Cekare kobar awil eta kuduna wil anjeun hu kana itu kulunas au fawid atawa kudu masrahkeun anjeun warum jeung ngamaksud anjeun tanziha kana ngabersihkeun. Baca wa kullu nasin au hammat tasbiha awilhu au fawid warum tanziha. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nasin saring ari setiap nas au hama atawa merejiptasa itu kullu nasin tasbiha kana kullu kana biar atawa kullu akna wa dan kana itu kullu nas au fawid atawa kullu nasin warum sareng kullu sareng maksud ajen tanziha kana ngabersihkeun. Hartos makna logat satarabasna heula. Ari sakur nas nyaeta Quran jeung hadis anu datang bari mere cipta salah dina maknana atawa dina tujuanana nya dina menanggapina ayat-ayat Quran atawa aya hadis anu mana maknana teh ieu teh mere cipta salah atawa disebutna teh ayat mutasabihat nyalirukeun ngabingungkeun. Ieu teh kumaha ngahartianana ari lapadna mah da kieu hartina teh. Contona yadullah. Yadun teh kan hartina naon? Panangan, leungeun. Yadullah menyerek di hartian panangan Allah berarti Allah teh boga leungeun. Nya. Berarti Allah teh boga naon? Leungeun. Lamun dianggap Allah boga leungeun siga jelema engke teh pikiran urang bakal tambah liar. Naon leungeun Allah sagede kumaha nya. Doh. Ramokna sabaraha hiji nya. Nya, maka eta teh nimbulkeun kana saliru au hamat tasbiha mere cipta salah atawa kana mere cipta salah kana nyarupakeun atawa kana nyalirukeun. Tungtungna teh boga kabayang atuh Allah teh boga suku ari kitu mah. Geus tina suku teh atuh Allah teh bogaeun awak geus bakal ngabayangkeun ka mana mendi matak tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fi datillah ulah sok hayu we ngabayangkeun dat Allah siga kumaha. Geus ciptaan Allah nu sakieu lobana eta we nu ku urang ditafakuran mah lain ngadonna pakuran kana dat Allahna. Beun. Nah, di mana ayat-ayat mutasabihat tasbih teh? Kan ayat-ayat muhakamat, ayat-ayat mutasabihat. Di mana ayat-ayat Quran atau hadis anu maknana teh mere cipta salah kana nyalirukeun atawa kana nyarupakeun, maka cara menanggapina aya dua cara. Hiji awil takwil
dijelaskeun maknana. 2 fawwid ditafwid atawa dipasrahkeun maknana ka Allah sarta kudu ngamaksud kana ngabarsikeun Allah tina nyarupaan ka saha ka makhluk. Jadi 2 cara nempuh di mana orang pinanggi jeung ayat mutasabihat atawa jeung ayat jeung nas mutasabihat anu nyalirukeun atau nyarupakeun. Coba asa pernah ya dina keterangan asa pernah elah aya dina fahmul ayatil muhakkamat wal mutasabihat qad yatatarrafu ba'dun nasi fi fahmi hada pabaduhum naon kitu nya ya ba ta'wila wa yafhamu minal ayati haqiqataha payu adi ila tasbih wa yalja'u al ba'du ila ta'wili al mupriti payu adi ila ta'til. Ai ta'til mah ingkar kana sifat nu aya di Allah ya. Ingkar kana sifat nu aya di Allah. Atos terus bayar nah jantan kieu naon atuh ari nas ulangi heula di mana-mana aya nas Quran jeung hadis jadi ari ayat muhakamat teh ayat anu jelas nuduhkeunana ari ayat mutasabihat mah pin ayat nu teu jelas nuduhkeunana itu naon gitu maksudna naon teu jelas Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa kayak ka jelas di mana ayat-ayat atau ayat nas nu mutasabihat maka carana 2 hiji ta'wil ta'wil teh naon ngajelaskeun maknana 2 tafwid tafwid teh naon masrahkeun maknana ka Allah. Eta lamun sakira-kira maneh bingung ya yadullah naon hartinanya ieu bingung teu apa ulah diartian ku leungeun Allah dai kalebet kana ayat mutasabihat atuh kumaha bisa dengan cara yadullah ariyadna Allah geus disebut riyadna Allah da kulantaran bingung makna anana bisa mana kitu oke kapayun naon ari ngaran nas teh ngaran nas ya ma qabilul qiyasa wal istinbato wal ijma perkara nu ngabedaan kana kias ulangi nas teh naon cenah taneme aya di dinya aya wal muradu bin nasi qauluhu wa kullu nasin tahnapna jangan neangan huruf teh lieur tapi lamun neangan duit sok enteng itu kumunya wa kullu nas ma qabilul qiyasa wal istinbato wal ijma perkara nu ngabedaan kana kias istinbat jeung ijma ulama maka eusina dalil tina Quran jeung tina hadis naste nah menanggapi kan dina ayat-ayat Al-Quran tadi disebutkan ayat-ayat muhakamat ayat-ayat muhakamat mah anu jelas nuduhkeunana ayat-ayat mutasabihat mah nu samar maknana tujuanana maka dina manteskeun lapad para ulama kabagi 2 bagian mana hiji ulama kholaf
Tuh. Wa tariqatul khalaf alam. Hiji ulama khalaf. Saha ulama khalaf teh? Ulama anu aya dina sabada kurun 500 tahun Hijriah. Tegasna menurut sebagian ulama mah wakil sabada zaman sahabat tabiin jeung atba'ut tabiin. Eta teh disebutna teh ulama khalaf. Nah, tina perkawis eta maka menurut ulama khalaf anjeuna nyangemkeun cek ulama khalaf di mana pinanggih papanggih jeung ayat mutasabihat anjeun kudu nakwil bari takwilna takwil tafsili ngajelaskeun jeung manteskeun eta lapad kana salian makna dohirna sarta ngajelaskeun kana makna dimaksudna. Jadi naon atuh maksudna yadullah yadun di dinya teh naon maksudna teh. Eta cek ulama naon? Cek ulama naon? Khalaf. Dua, cek ulama salaf. Cek ulama salaf mah ulama anu aya di masa 500 tahun Hijriah di masa ai tadi mah ulama khalaf. Ari ulama khalaf manaon sabada kurun 500 tahun Hijriah. Ari menurut ulama salaf mah anu aya dina masa 500 tahun Hijriah atawa dina masa 3 kurun sahabat tabiin atba'ut tabiin. Maka carana cek ulama salaf mah ditakwid pasrahkeun ka Allah tapi dina sabada takwil ijmali. Ieu mah leuwih hati-hati pisan. Ari cek ulama khalaf mah takwil, cek ulama salaf mah takwid, tapi takwid aja sabada di takwil. Ya, sabada di takwil. Contoh, mana ayat Qur'anna? Ar-Rahmanu 'alal 'arsy tawa. Lapad istawa eta termasuk makna nu masih samar. Sabab lamun rek ningali makna dohirna mah istawa teh bersemayam nu cicing. Manya kieu ari Allah di aras eta nu cicing atawa Allah nu cicing di aras. Sedengkeun mustahil ka Allah butuh karena tempat. Allah butuh karena nu ngayakeun mustahil. Da gaduh sifat mukhalafatul lil hawa disi kasifatan ku sifat oge qiyamuhu bina si. Maka cara ngamaknaanana istawa di dinya innallaha 'alal arsy istawa. Cara ngamaknaan istawa di dinya aya dua pendapat. Nu tadi takwil jeung naon? Takwil. Cek ulama khalaf manaon? Takwil. Cek ulama salaf takwil. Berarti takwil jeung takwil. Mana cek ulama khalaf atawa nu ditakwil maknana istilah teh hartosna maknana istawa teh istala hartosna istala teh naon? Ngawasa. Jadi Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa maknana teh Allah nu ngawasa kana aras gitu. Jadi istawa di dinya teh manana teh Allah nu ngawasa kana aras. Berarti ditakwil. Cek ulama salaf takwid. Ayeuna
tiasa deui di manaan tafwid. Innallaha 'alal arsy istawa, tos we maknana teh dibekukeun istawa. Allah anu ngaistawa di aras tuh. Jadi istawana teh teu dihartikeun anu bahasa urang, tos we dibekukeun labdiahna sabab kasieun bisi mere cipta salah atawa nimbulkeun harti nu ngurangan kana kahormatan atawa nu ngarendahkeun teu ngabersihkeun ka saha kalau. Nah, contohna siga kitu. Jadi bisa takwil bisa tafwid. Takwil ulama kholaf, tafwid ulama salaf. Nu kahiji bos carana tuh kumaha urang bingung. Takwil heula geus bingung tina nakwil kakareke geus tafwid bakat bisi urang salah atawa yakhafuna rabbahum min fawqihim, para malaikat sarieun yakhafuna, para malaikat sarieun ka pangeranana rabbahum teh nya yakhafuna, para malaikat sarieun rabbahum ka pangeranana itu para malaikat min fawqihim, lamun dihartian kula padna, lamun arti saaslina fauqun teh artina naon? Luhur. Ya, di atas. Fauqun teh. Berarti lamun kieu min fauqihim nu aya di saluhureunana. Oh, Allah teh aya di ditu. Geus luhur tadi makna. Masih keneh mere arti. Sedengkeun mustahil ka Allah sapertos kitu. Sabab lamun aya bahasa Allah aya di luhur berarti Allah aya tempat di luhur. Nah, sementara Allah wajib qiyamu binafsi, maka ngahartian min fauqihim, fauqihimna dua cara, hiji takwil, dua tafwid, atawa hiji ulama kholaf, dua ulama naon makna kholafna, makna takwilna at-ta'ali, hartosna anu mahaluhur. Atuh hartina kieu yakhafuna rabbahum min fawqihim, bor poho arti kieu malaikat sieun atau malaikat sieun ka Allah pangeran dat nu maha luhur. Sabab fawqihim diartian ku makna at-ta'al, at-ta'al atas, lamun dihartian ku harti saujrat nama siga tadi we yadullah fauqo aidihim, yadun teh leungeun, yadullah leungeun Allah, itu cilaka. Ulama salaf dua carana tafwid. Ai tafwid mah kumaha dibekukeun we ulah dihartian. Jadi hartina teh kieu yakhafuna rabbahum min fawqihim, malaikat sieun ka rabbahum ka pangerana anu maha fauqiyah. Itu fauqihim nu makna fauqiyah, nu maha fauqiyah. Jeung ayat-ayat anu sanes nu sanesna. Nah eta tak mendina ilmu bilagoh mah disebutna teh bade tauriyah hiji lapat anu ngabogaan dua makna, yadun hiji lapat nu ngabogaan dua makna, istawa hiji lapat nu ngabogaan dua makna, nah faukun hiji lapan ngabogaan dua mak. Nah ngan makna deket aya makna nu jauh, tang dipake teh makna nu jauh. Nah sabab lamun dipake makna nu deketna bisi saliru ka saha? Ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kullu nasin au hamat tasbiha awilhu au fawid warum tanziha. Jadi takwil jeung tafwid sebagai upaya urang teh boga tujuan mung nepikeun ka ngamaknaan salah nu akhirna mere cipta salah ka Allah Subhanahu wa ta'ala atawa kana dawuhan Allah Subhanahu wa ta'ala. Takwil tafwid itu penting. Alhamdulillahirabbil alamin, duaan jami'an. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'u wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tasba'u wa min da'watin la yustajabu laha. Jadi sakali deui urang nguatan bahwa
urang mah jalmi